ade ulah nyebut teu adil ka Allah kufur engke ka dituna. Atuh ari kitu mah genah we jang anu ditakdirkeun beunghar, aceuk saha? Loba babaturan pribados anu geus beunghar, geus diararangkat jadi pajabat pagawe, hirupna unggal waktu rudet jeung rieut. Yeuh gajah badag daharna badag, ngisingna ge badag. Sireum leutik daharna leutik, ngisingna ge leutik. Sugan aya podol sireum melegeng sagede podol gajah? Da teu aya, teu aya. Jalmi gede nya kabutuhna tungtutanana jeung kariweuhna ge leuwih badag deui. Kumanu leutiknya sesuai we jeung proporsina. Tah anu balangsak hirup mah diri sagede sireum tapi barang tuang hayang alas gajah. Atawa diri sagede gajah tapi barang tuang hayang alas dinosaurus. Wilujeng sangsara we eta mah. Sok, lengkah kahirupan teh sesuaikeun hiji jeung kabutuhan urang, anu kaduana jeung kamampuan diri. Ukur naha butuh henteu, anu kaduana mampu henteu.